Coba euy hiji. Precikan. Wah, euy. Hayu tuh nyen video teh. Gila aku mah yang jajan lah es. Karotor tuh geus di bengkel. Geus mulai ya. Semuanya lihat. Heeh. Oke, Bang Kodenya di goran euy ku ada selenji. Lihat euy. Dia ngomong-ngomong. Orang Sunda mah lamun ngawangkong osok make paribahasa. Tapi darajeun budak enak mah teu nyahoan artina mah paribahasa teh. Da urang itu penting ngarti sih. Tapi nggak coba heula we. Contohna kos kita. Gua ngawal 40 Iya sih. Atuh ngangkut. Gimana nganyuk? Tadi pas bukan tuh YouTuber nih semua. Bro, itu nanya kayak SOS. Naon atuh nu teh. Mana mah koret Ini jaringan lu oge. Nganyuk. koret mana mah bro, koret dah. Tuh ngomong. Gede. Kurang itu lagi. Tama Nyungkun. Artina mere tapi teu ikhlas. Enggak. Lain mang. Siapa mah? Ramahnya budak katanya. Sering kayak gitu. Udah, Si eta mah Amis Budi. Artina ramah. Siapa mah saking ramahna tiang listrik oge diserian ku saya dong. Hah? Punten. HP na ade euy, anyar lien. Lu atuh. Bicara maneh HP na nu kitu. Ieu tah HP mahal di kota ngeling aja. Bicara HP na warnana halus euy. Mahal ieu mah. Mang, eta HP nek dipake oge urang nek kita itu tuh aya perlu sakedeung. Ayo atuh kita dieu. Ieu mah dipake we amang. Adean ku kada beureum. Adean ku kuda beureum. Artina aku ku barang meunang nginyeum. HP batur di aku. Jang, kamu masakan kopi Jang? Udah. Masakan kopi 2 nya. Emang kopi mana? Kopi hidung. Aduh, udah teh hampang birit euy. Hampang birit. Artina naekan. Sepokona mah eta budak. Naikkan di kana. Pak, kamu masakan kopi jeung amang jeung. Kan di kuliah. Berat birit. Artina pedul dititah. Nah, gitu barudak. Nyahonya aya paribasa ge. Ngan can KB sih. Bekarak saware, kewe sabar hedi mah nya di part 2. Aduh, ieu mah mikir lakson toren pakong teh turung aing laksona. Caina mah pinuh itu euy. Deh, Laksona eueuhan. asa kakaraeun deka mah wa. Hah? Maknya aya toren elaksonan gitu nya. Pan imah toren mahal. Ieu mah gambar naonnya? Gambar pinguin. Laksona gambar pinguin ieu mah. Gila mun disadate alus. Mun pinuh China leuwih alus di. Man China bau bangke ieu mah teh. Heran euy. Pengaruh dina lakson ieu mah nya. Ngomong-ngomong urang teh nah jadi ngabahas ieu kieu torennya. Poho. Paribasana toren pan. Nu geneut sok dijikeun jeung toren.
kemar tuh itu beda jauh nya. Geus kitu lah aya mah. Gua sibuk anu ngomikeun lalakson toran. Mungkin part 2 orang mulai di oke. Dadah.